والنور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماؤه بها أمطرت في الخافقين سماؤه. Jadi mengkol cita-cita di jalan lain kalah tolabul ilmi tapi kalah tolabul istri. Atuh cenah menang istri eta mah hadiah alhamdulillah. Ngan lain tujuan ge tolab ilmu. Dalam artikulasi tolab ilmu di dinya teh urang teh keur ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu sabab neangan ilmu teh adalah kewajiban perintah Allah. Jihad urang man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Sing sawe jalma anu kaluar ti imahna dalam rangka tolab ilmu neangan ilmu fahuwa fi sabilillah, maka eta keur aya dina jihad di jalan Allah hatta yarji'a. Jadi lamun modar di pasantren teh paeh di pasantren teh syahid insyaallah. Ngan moal jadi syahid lamun mengkol hancengan cita mata luruskan niat, beresan niat, tujuan urang ka dieu rek tolab ilmu. Sejak kadituna nu inti hakikatna nyata narju mardhatillah, miharep ridho Allah. Neangan ilmu teh keur meunang ridho Allah, dan neangan ilmu teh keur bekal ibadah. Sabab ibadah teh kudu di gitu. Geus boga ilmu kemudian dinaonkeun? Amalkeun. Jadi engke jadi kumaha? Ilmu amaliyah, amal ilmiah. Aya laguna pan maneh ge nya aya naon itu teh? Ilmu amaliyah, amal yang ilmiah. Tah gitu. Hasanah tungtung dunia akhirat hasanah. Mantak lamun aya santri ngaranna hasanah alus. Ai hasanah teh alus. Dunia hayang hasanah, akhirat harianeun hayang hasanah. Hayang menang kabeh urang. Di dunia hayang bagja, di akhirat ge hayang bagja. Ulah ukur di dunia unggul menang bagja, di akhirat cilaka. Kajian teng cek paribasana di dunia embung etang cek paribasana daripada lebih mementingkan duniawi. Araditum bil hayati dunya minal akhirah. Nah ridho mareneh kabeh nukeurkeun kahirupan dunia gaganti tina akhirat. Ya, rek ridho. Oh, demi dunia tungtungna akhirat ditinggalkeun, dalam artian teu diupayakeun. Ibadah urang padu wah ibadahna teu jeung ilmuna, hingga ibadah teu jeung ilmuna teu ditarima ku saha? Allah Subhanahu wa taala. Maka sabab kitu selaku santri wal santriyah, pelajar muslimin muslimah, tujuan urang cicing di pondok pesantren teh ayeuna teh ieu teh keur tolab ilmu dalam rangka hayang ibadah kalawan jeung naonna ilmu. Gitu. Minimal namanya teh. Atuh maksimal ka dituna naon? Supaya bisa dakwah nyebarkeun syiar Islam ka mana-mana. Balik ti pasantren isukan maneh jadi ulama. Amin. Jadi kiai, jadi ajengan, jadi asati, jadi murabi, jadi guru, jadi dosen, jadi dokter,
jadi pejabat, jadi polisi, jadi tentara, jadi presiden. Baik. Semuanya itu hanya wasilah dipakai, jangan berjuang negakeun kalimah Allah. Kitu Aisyah terima. Rek jadi naon ge isukan, terjadi urusan. Nu jadi kiai isukan, jadi kiai eta jihadna ku jadi kiai. Jadi dai, jihadna ku jadi dai. Nu jadi pejabat, ku jadi pejabat, menjadi dosen, ku jadi dosen, jadi guru, ku jadi guru, jadi dokter, ku jadi dokter, jadi pengusaha, ku jadi pengusaha, jadi tentara, ku jadi tentara, ku jadi polisi, nilang, ku jadi polisi, ku jadi polisi, dipakai jalan jihad di jalan Allah. Gitu tujuannya. Bisik itu udah tujuan masantren teh jang hayang naon di pasantren supaya jadi kiai henteu. Nu penting tujuanna adalah ka pasantren teh tujuanna tolak ilmu supaya orang jadi ulamaul amilin. Jadi ulamaul amilin lain berarti kudu jadi boga pasantren bae henteu. Kudu tukang ceramah wae ngaji ka ditu kan henteu. Hatta maneh jadi tukang ojek pun teu masalah. Dengan jadi tukang ojek, jadi Gojek, jadi Grab, gitulah. Ojek online dan sebagainya. Nah, itu sebagai sarana naon perjuangan dakwah. Itu ulah di lalaworakeun. Jadi apapun nanti engkau setelah kembali di pondok pesantren, maka ente adalah kader-kader dakwah. Dagang bari naon? Dakwah. Dakwah bari dagang. Gitu. Jadi make jalan dagang teh dipakai naon? Dakwah, pakai ibadah. Dagang lagi ibadah, dakwah urang. Jadilah pedagang yang jujur, baik dan benar. Nutara nipu. Gitu. Jadi pejabat, jadilah pejabat anu naon? Jujur, amanah, terpercaya ke masyarakat. Berjuang negakeun kalimah Allah. Nyebarkeun syiar-syiar Allah. Mempertahankan bahkan ngajadikeun hukum-hukum nu aya di negara urang mengadopsi hukum Allah. Lamun santri nu jadi pejabatna. Atuh pan nama lieur. Jadi hukumna hukum naon? Hukum Walanda, hukum Belanda, hukum peninggalan penjajah, lain hukum syariah dipakai. Walaupun ya sudah hukum syariah dipakai, hukum pernikahan eta heugeul eta mah, hukum zakat eta mah dipakai, eta mah haji umroh mah dipakai tapi duiteun wungkul, ngan giliran hukum bagian hukum pidana perdata nu kali itu mah can dipake hukum Islam. Dan di bagian urusan pengangkatan pemimpin can dipakai hukum Islam juga. Make kan masih kene make hukum naon batur. Bahkan hukum anu anyar dijieun-jieun ku manusia nyaot naon teh sistem naon demokrasi. Ting nangieun saha eta demokrasi. Dari Islam mau demokrasi aya ge naon musyawarah. Gitu. Itulah seperti biasakan one man one foot. Satu orang satu suara ngangkat rois one man one foot. Angkat ketua OSIS, ketua kelas one man one foot. Oh, orang mah umat Islam komo ente pelajar Islam pakai sistem secara Islami. Kumaha carana musyawarah. Mana anu jadikeun pamimpin anu menang ladang hasil musyawarah. Sanajan saurang lamun alus jeung bener, sanajan itu lobaan tapi kurang alus jeung bener dina masalah pengangkatan hujah jeung dalilna, kemampuanana tetap bakal eleh. Itu sistem musyawarah. Sabab yang diangkatna secara sisi apanya? Kebenaran daripada Al-Qur'an jeung sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi Saur tadi di awal, qala